Kabur rehe habis mah panas yuk ojek rehe. Tang. Hah? Ayo tang beli buburnya. Eh, ayo, Mi. Pakai sambelnya. Oh, Mi. Ada. Oh. Tangguannya. Oh. Rapat. Eh, tinggal ini mah. Ih. Tinggal neng kanan yuk. Eh, Wawan, ke dia. Gunung aing kita. Oh, colin. Nonco. Baturan yuk. Hah? Kunaon? Ini kotornya kita rapi ati. Arek kamu mana itu? Wan. Nonco, baturan aing. Ih, aing Rapi, geuraan. Gua yang dek rapat. Rapi hal tengah yuk. Rapat. Rapat naon? Rapat dinas lah di kecamatan. Eh, dinas naonnya? Lah, jadi dia kenaon? Geura aing tadi. Naon aja yang dek rapat? Rapat naon sih ya? Layangan. Rapat. Oh. Dek naon sih nangon di dia? Nangon naon? Naon ojek? Aing geus lah ya lah. Eh, ke. Aing bilangnya. Aing geuraan ah. Rek ka mana eh? Kedeung, kedeung. Ih. Bagus eueuh ojek tah cicing di dieu. Rapat ka mana tuh jelema? Bilang mah aing kudu meuli sabu ya di kita. Kemana nya? Naon sia ngomong naon? Beli sabu aing. Ulah sia, ada larangan teh mah. Pan aing dititah. Saha? Wah, aya beja mana? Ih, gua hayang nyaho bae. Eh, sia. Eh, sia keur naon di dinya? Biasa. Tugas. Eh, tugas. Naon? Bikin ruta diala deui. Ya. Eh, Bagus. masih leutik keneh tuh, lamun kos kituan sia mah. Bodoh geus lah aing beli sabu heula lah geus. Ih, jam 3 deui can datang-datang ieu ojek. Bae, santai. Sabu euy. Ah, bener-bener Tamanda. Leutik-leutik geus kos ieu. Wah, bener-bener. Bejakeun ku aing nya. Ah. Bejakeun ku warga ku aing. Oh. Buset. Wah, Mana, Wan? amat dong. Rapat dek rapat eh cicing-cicing keur nanggon ojek bener kena sia di dia bener kena pangjangan ojek nih ka ditu. Geuraan aing. Bau-bau amat ieu. Kan mandi sih Wan. Ih, bal amat di ojek lah. Bau ah. Ah, ah. Tah jalan tah ku sia tah sampah tah. Tah jalan tah ku sia tah sampah. Dahulu ya orang itu sampah. Kunangan ojek nanggon ojek di tadi. Bisa berarti. Ah, alah, alah. Pak, wae anda antar urang jam 3 rapat yuk, layangan yuk. Ih, Ngomong naon sia? Eh, itu dulu. Manda tadi mah menurut beli sabu. Non, mana buktinya mana? Yo, tah sia. Naon ieu? Sabun, colek lain yuk. Ih, lain sabu ieu mah sabu anu dilarang teh. Atuh kok sabu warna putih? Ini mah kos tinja. Oh iya. Ah, ini itu nama ini be. Oh, iya berarti ya santai ya, bubuk. Ah, teu nyaho sia mah lah. Iya bubuk pom. Bedakeun dek ka budak lu. Ayo tuh, Ayo keur naon di dieu? nanggon ojek. Bedakeun dek. Bedakeun ka budak. Abeh teh angkut sasahan ka kolot tah. Heuh, sih. Ayo nama ojek. Tapi kalau bae, aku tuh ah. Yang malam kita main yuk. Ayang-ayang keboga aing lain. Cece ayang-ayangan. Ayo yang urang jalan. Ajis sih. Tinggal ada ya embung. Dia yang embung. Lu bisa bodoh ya? Atuh geus bodoh ya. Eh, non ribut sih. Nah, beb ya. Ih, naon sih ngomongna beb beb beb. Galak amat. Kamu aing lo. Ih, bating. Rahasia nembak aing. Lain ayo. Ih. Dia tembak muka ya meureun. Tuh, nya aing kita meuli bubur. Kemana nya meulina? Wis, aing beda tuh. Maaf, jadi mah. Bangun deh. Tadi dang. Eh naon yang? Sia yang kesal. Tah, cenah baju hideung, pan aing baju hideung. Eta siapa aing malain ka sia, tah kayak eta tah. Ham, ham. Pesan deui, Bu. Geus Jus jus gariung ayang modal ka belakang. Eh ayo boga onang poin beres ya. Eh boga naon? Bodoh. Sorry. Aduh, berenang sih di dia. Biasa diuk aing yuk kapan. Nyaon teh sia Wawan ayeuna. Naon? Duh, makan geus habis ya. Ka mana teh budak? Teh nyaho ku aing ditanya ka mana sampe bae. Bu, rek di rumah Bu, meuli sabu. Di kemana? Tadi itu biasa. Dia ngajar tuh teh bener meuli sabu cenah. Kan dia awewe. Mun dititah sabu. Atuh ngajakan dia, dia mah. Kan aing ngajakan doang berarti kita lain kita ieu mah. Asa bae kana kailukeun sia. Sia mah ngobrolna tiluan bae, aing mah teu diajakan. Menangis. Naon ieu? Daripada kebal-kebal, teh kilu mal ayo. Iya, beli sabu. Teh kilu mal, teh. Sabu teh maksa. Bodo amat. Duh, aing teh tadi geus sajam aing nangguan ojek eueuh. Angkot eueuh. Kamara aku ieu tukang ojek jeung angkot. Helikopter moal mungkin si aing ka dieu lah helikopter. Penting padahal mah ieu yang Don pusing aing penting aing pusing. Pusing aing geus kieu pusing aing lah. Wah, aing pusing Don. Kitu mah aing ka emang kabogoh aing. Ngomong aing jam 3 aing aing teh Don. Ojek Don. Woi, pandat ya. Hukum ieu naon? Kirain usah saha. Kan aing meureun ti tadi ge. Ah, ngaran ge malum udah pusing. Naon ya, jelas naon. Ieu manda belian tuh. Ieu kumaha heula? Usaha bu. Usaha bu. Astagfirullahaladzim, udah terlarang ieu dak narkoba sia ieu menang ti mana ieu asal usulna ha. Tah, menang kurang menang ieu yeuh. Yang diharapun manda aing kabur. Berarti boga manda. Mandana ke mana? Mandana mana? Coba telepon saha be. Coba HP tuh. Susah deh. Coba coba coba. Telepon HP. Sedih. Usaha cong. Dia menang di mana? Ya si Manda heuh. Menangnya di mana menangna? Karena yang menang di John. John, menangnya di mana John? Manda di dia beli sabu-sabu. Mandana ayeuna di mana ayeuna urang samperkeun. Hah, urang samperkeun. Ayo, samperkeun bae. Samperkeun. Heeh, samperkeun. Pusing ya, ieu teh nyamperkeun bae aing mah. Di barang penting ke saya di aing loh. Urang kabaran teh budak. Harus mending telepon ya. Ah, kumaha John? Urusan teh, coba cek heula. Iya, mana kita tadi ngomongna aing ngomong sana. Eh Wan, lain aya pulsa nu gratis anu 2000. Asa eueuh coh 2000 coh pulsa coh. Sumur hirup aing eueuh coh. Coba aing cek heula nya. Cek coba. Kumaha nya? John, bisa John. Mana tuh berani? Bisa, oh. Bisa bisa bisa. Telepon heula nya aku aing. Oi, bisa. Bunida lah Bunida Bunida telepon. Eh si Wahyu kan masih. Ih, ya deui sih eta pulsa. Ih, ih, ya si Wawan nelpon. Coba angkat. Halo. Halo, Bu. Eh, naon Wan? Penting ulin ya. Hah? Makan. Hei, makan, Bu. Sabaran budak. Kita kan dieu bae. Kayak lah, ya punya penting. Naon? Kita kan dieu bae. Tanggung tanggung aku salah salah aing. Halo, Bu. Halo. Eh, naon Wan? Tadi Bu kumpul Bu nya. Penting ya, penting. Eh, urang teh tadi. Naon? Kabehan ieu. Heeh. Coba tanya naon. Naon? Penting. Ih, tah kan itu be cenah. Ah, tangguhan di dia ya. Ajakan budakna, ajakan budakna. Nah, itu. Heeh. Oke, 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 oke. Bu, nu ka mana? Urang teh ka ditu. Ka ditu ka mana? Ih, tadi telepon Wawan. Rek naon? Iya, mau. Mana tah ka ditu Wawan? Itu atuh. Ayo tuh. Ayo. Telepon tadi tadi. Agus bae Agus tah. Nya nama telepon budak kan gitu. Agus ah. Jangan bisa lihat ih. Woi, kerere. Itu sudah penting kencang ya. Buat duit gente aing sia mah. Hebat sia boga awewe. Gedung gedung gedung. Anu nelpon ya? Wawan. Halo Wan. Halo Gus. Eh naon? Kumpul ka dieu Gus. Kumpul. Oh, kedeng ya budak ya. Geus rame aya budak geran ih. Cepet. Penting gitu, penting. Penting. Oke, siap. Oh, oh. Tempat biasa. Tangguh di tangguh tempat biasanya. Jembatan rubuh. Oke, oke, oke. Oh, siap, siap, siap. Ayo berangkat ke sana. Ayo, ayo. Bisa menang duit urang, geus. Gas, gas. Geus terbongkar kan ieu, urang terbongkar heula. Ayo, berangkat itu tempat, ayo. Mana ieu? Tadi L kemana be heulanya? Tangguhan budak be, tangguhan budak lah. Tempatnya. Berkat 2000 urang bisa nelfon budak sekarang. Anjir mah ayo. Woi, tah, anak teh budak ada sing ayo. Ah, karena omongan rezeki nomplok. Nih, kan jadi gini. Nggak tahu kenapa si Manda bawa sabu, John. Mana sabu mana tadi? Mana udah nyata enggak? Nah, bukti ke sayanya. Buka bukti. Nah, buktinya. Buka, buka, buka. Coba San, Wan. Ayo teh naon dah? Eta mah kos kuya. Lain ke Troiko. Kalian be sama dak mecin eta sebutna. Ini manggil pertama saha? Ah, si John. John, Hasan John. Eh, ulah nya tuh, woi. Yuk, jalan yuk. Aing nya. Aing mah jagoan. Lu jagoan negara leh. I'm joking. Stop! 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 Stop the brake! Stop! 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 Sama lain tewak aing. Tewak. Eh, pas manuk ih. Bener aja tak? Bener ha? Alergi. Pas di kurang biasaan. Nah, rasana kos ieu. Bener kan? Lain kos alpukat. Menyanggur. Tanggung strawberry. Dan mana itu? Woi, mana? Mana jalan mana? Coba. Itu Mandalin. Ah, bener tau. Sabar. Jalan woi, nah, nah. Tembak John, gerak John. Sampai tuh. Ayo tembak kan. Aing nangguan deui, bubur geus tiis ieu tuh coblok. Yo yo Manggarai, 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 Manggarai yo. Kela enak yo, minta tanda tangan le. Budak aya laporan ka aing. Eh, dia. Ya, mau sabu sia nya. Naon sabu? Nah, buktina tah sia. Mana coba? Coba sana. Coba kalau budak ngomong ka aing. Dia dia dia. Tadi si Wahyu kesel ieu mah. Ieu mah uyah Wawan. Coba ya aku siakan. Udah gitu. Nope. Eh, iya mah. Teler. Ah, tadi Teler. Aing mah tadi kita lagi. Uyah alergi. Alergi uyah. Berarti yang provokatornya Sati John kan? Berarti John nah. Nah, sini, tadi si John. Eh, si kurang Sabu naon sia. Nah, angkat ku sia tahu. Mana tak? Uya cenah. Pan tadinya bocah sabu beureum. Eta sia. Eh, aing meuli sabu ge yo, sarapan bubur rumah aing. Jangan udah ngomong. Ngomong sabu, John. Parah sabu mah eta. Bekas ya, sabu teh sa, sa, sarapan be bubur. Ieu mah pajarkeun sabu meureun. S A B U. S sarapan. Sabun. S sarapan. B bubur. Colek. Aing saya meuli sabu sarapan bubur. Naon,